Kisah kehidupan santri mah aya sedih, aya bunga, tapi karasana endah tanpa aya nyeri mana. Jeung deui santri salapi mah moal ingkah ku kasusah, moal pundung ku kabingung, moal nyeri ku difitnah. Karena santri gaduh tekad ngagaduhan dua tekad, nu kahiji hayang bagja jeung hayang maot syahidna. Emang leres santri salapi mah pagawean teh ngopi, beres ngaji langsung ngopi, beres ngopi ngaji deui. Kitu jeung kitu unggal poe, bahkan lamun keur gagawe pasti kudu aya kopi, paribasana teu konsentrasi. Sanajan urang tukang ngopi, teu saeutik santri nu jadi, nyaeta jadi kariyai nalika tos uwi ka bumi. Jadi ka para dulur sadaya, perkopian mah ulah poho, karna eta sagelas kopi bisa ngajadikeun 1000 dulur. Mugia urang sadayana hasil makasada jeung tujuan, manfaat ka sasamana oge agama jeung bangsana.